Nah tuh neng kira ibunya nak kelacis nanya 20.000-nya. Bu, sekalian pangalangakeun abi 4 bulan can mayar abi. Nah make di talangan ku ibu neng Winda. Kan abi teu boga duit bu, abi era 4 bulan can mayar. Bu sekalian rek pinjem arit rek nyerutan ieu patot dia potong. Uluh neng nyerutan patot meniku arit jeung eta di patotna meni segede kitu atuh meni segede waladolin patot teh. Mana jadul ngarang awet. Neng atuh daguan ibu nyokot lah duitna. Ya neng. Jadi merenan 60 jeung neng nya, nu ibu 20, anu neng meren 40 jadi 60 nya. Ya. Bu, pulang anak ku abi nyeumeulan nya.